Bismillahirrahmanirrahim. Wa yarqa jeung naekan yang Rasul ira robrok ka robrok. Wa ingran robrok eta ibaratun hiji babahasaan anil makanati tina hiji tempat al ilahiyati bahasa ka pangeran. Minal mawjudati nyatana tina pirang-pirang nu diayakeun ku Allah. Ba'da tajalliyati anil af'al dina saatos dohir tina pirang-pirang af'alna Allah wasifati jeung pirang-pirang sifat Allah wal asma jeung pirang-pirang asmana Allah subhanahu wa ta'ala. Wakila jeung dicarioskeun qabla wakila jeung sakadikna qabla suhudi datihi saat memeh nyaksina sejalmi kamu yusama dinamian roh-rohul a'la yusama dinamian ya qabla suhudi datihi roh-rohul a'la karena roh-rohul a'la wa yadwa jeung naikkan yang Rasul ila mustawan dan mustawan fi makomil istimali dina makom ruksak na makhluk fi makomil ahadiyati dina makom ahadiyah wa huwa ingaran makom ahadiyah eta ru'yatul haqi nyaksina ka Allah bil haqi ku Allah wa ingaran makom teta al haqul yakin wa yu'abbaru jeung ditakdir anhu tina itu hakul yakin teh binuril haqi kalayan nur yakin ti Allah subhanahu wa ta'ala wa bihaqil yakin jeung kalawan nyatana kayakinan yashhaduka nyaksikeun ieu hakul yakin ka anjeun wujudahu kana ayana Allah la agamaka henteu karena ya henteu kana tubuh najin walau wujudaka teu nyaksikeun kana ayana najin wa yarqa jeung naik ka Rasul ila maqami qabasin kana maqam qabasin isyaratun eta teh hiji isyarat pituduh kangge urang sadunya alaman kajalmi yaron ningal si jalmi anal makhlukoti sanyana bilang-bilang makhluk eta azamiyatun makhluk tentu liwujudihi kunyaksina ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kejadian satara senakan yang Rasul ditaikkan ku Allah ke makhluk kobatose eta kan yang Rasul mengangkat dari itu takdir urang mah jadi syaratun tapi pituduh ti Allah ngalangkungan Nabi urang samudayana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaman yaro annal makhluqati ada niatun liwujudihi sanyana jelema tetapi kajalmi nu ningali sanyana pirang-pirang makhluk teh tak ada niatun makhluk teh aya dayana makhluk teh wujudi unyaksina jalmi caket dina. Jadi di mana jalmi tos dicaketkeun ka Allah ninggal makhluk teh teu pati aya. Malah ada sirik leuwih teh makhluk teh. Teu aya kabisana, teu aya mantuanana ka urang, teu aya rububiyah ka urang samudaya. Jadi dina keur dicarikeun dina makom pokok-pokok dicontohan kanjeng Nabi tah keur urang nu aya di alam dunia nu dimaksud kanjeng Rasul caket dina pokok teh sing yakin dina mana makhluk salian ti Allah teh eta perkara nu teu diajarkeun ku Allah sabab ieu makhluk teh tadina teu aya
saatos teu aya tuluy diayakeun ku Allah. Tadina diayakeun ku Allah kade tong ngahalangan karena hate urang rek miladian ridona Allah. Urang yakin itu makhluk teu aya. Baheula teh makhluk teu aya tuluy diayakeun ku Allah. Tas saatosna diayakeun ayeuna dan hujankeun awon urang sok loba pangantenan. Mali-mali lain rasa aya deui makhluk teh malah rasa ngurus ka urang teh makhluk. Teleponan ngabungahkeun ka urang teh makhluk. Nu nyalametkeun ka urang teh makhluk. Naudzubillah subhanahu wa ta'ala. Padahal an-nafi'u wa dhurru teh iwatin magaduhan asma an-nafi'u wa dhurru Allah subhanahu wa ta'ala. Berarti mafhumna anu ngabungahkeun ka urang teh Allah, anu nyusahkeun ka urang Allah, ngahasilkeun ka urang teh Allah, nu ngateu hasilkeun kana kahoyong urang ge. Wal makhluqu jeung ari ngaran makhluk eta lah harakatan daya robah nama teu ngabogaan robah wala sukuna jeung daya robah cicing teu ngabogaan cicing wala hayata jeung teu ngabogaan hirup jelema liduhuri sifatihi karena dohirna pirang-pirang sifat Allah. Wa ari ngaran makom boga kosentena makomu ainil jami makom nya buktina kumpul sejarah cakapna jeung Allah dicontohan ku kanjeng Rasul dibikeun kana ka boga kosen tah dina keur urang sadidinten pangamalan keur urang wajibna teh sing yakin makhluk teh geuning teu aya dina ayeuna diajakeun ku Allah keur teh makhluk nya katampi urang komo karaos urang ieu makhluk teh teu aya naonna teu aya tiasa nulungan ka urang sadayana. Jadi wal makhluqu lahar kata wala sukuna makhluk teh teu tiasa robah teu tiasa cici. Jadi robahna urang ieu teh dikersakeun ku Allah, cicingna urang ge sami dikersakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Malih wal hayata liduhuri sifatihi dengan gaduhan urang hirup jumanan di alam dunia iwalti urang keur salamina di hirupan ayeuna teh ieu teh takdir Allah keur nitipan ka urang samudayana nu mangrupi yuswa teu aya maksud ti Allah kangge urang samudayana di hirupan teh iwalti sinanya ketan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Tak lamun urang keur hirupna nyakatan wae kasalian ti Allah keur hirupna teh urang teh nyakatan wae kana perkara nu ngajauhkeun ka Allah. Nauzubillah subhanahu wa ta'ala. Dan dinya mimiti hirup urang teu manfaat ini dan manfaatna katinggal hirup urang teh di mana urang minimal tos hoyong tina hirup nyakatan kana ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Kadituna mah jalma dina hirupna teh hoyong caket jeung Allah. Dari caket jeung dunia mah teu kudu diajar teh sedihnya urang teh hampir unggal usuk teh cicing teh jeung dunia mah. Kakaler kok jeung dunia kawetan sami ka kidul ge panggih teh jeung dunia kene ka kulon ge urang teh kirang-kirang panggih teh jeung dunia. Tapi tujuan mana urang tah keur kaitukan ieu teh sing janten jalan ibadah milarian ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Wa makom kuwa koseteta makom ainil jami makom buktina kumpul buktina deukeut jelema jeung Allah yashhadu kan nyaksikeun ieu makom ainal jami ka teh ada maka kana teu aya anjeun ayil makhluqati tegasna pirang-pirang makhluk liwujudihi ku ayana Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi makom ainal jami teh nyaksikeun ka makom teh ka anjeun kana eueuhna urang. Da baheula teh can dipaparinan makom kadinya urang asa urang teh asa aya wae. Malih ayeuna urang teh kadang-kadang ngateu ayakeun kana rububiyah Allah, ngateu ayakeun kana afal Allah. Malih ngateu ayakeun kana pangurusan Allah.
usaha wajib-wajibna kedah jika Allah dan urang rumasa diurus, tapi kulantaran urang jadi raksa ku Allah hati lugikeun ka urang asa diurus ku pada molan urang samudaya, asa diurus teh ku kabisa urang, padahal urang jeung pada molan teh diurus ku Allah, tapi kepangurusan Allah disumputkeun ku Allah. Sabab hati urang teu dicaangan musabalina ilmu Allah Subhanahu wa taala. Tanu dicaangan ilmuna dina hatena maka tinggalina jan urang di paparinan sibuk, di paparinan urang teh super betola segala rupina, tapi muka tinggal teh nyaksi hatena kana rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Jalla maha agung Allah aja jeung maha mulia Allah Subhanahu wa taala. Wayar jeung naik kanjeng Rasul ila maqami aw adna kana maqam awal. Isyaratun eta teh hiji isyarat alaman ka jalmi yang ningal si jalmi teh aw makhlukatun kana pirang-pirang makhluk minad dunya nyatana dunya wasama hajin langit dunya eta halikun hancur dunya jeung langit dunya teh tiwuji dina aya Allah. Di dunia jeung langit dunia jadi hancurkan ku Allah. Sadayana kita yang menghalangan ke Allah Subhanahu wa taala. Boro-boro musa kitu ageuna najan perkara nu leutik teh ngahalangan ka Allah. Lamun urang tos dijagi ku Allah hatena ditaekeun dugikeun ka nyaksi yen makhluk jeung sagala nu dititipkeun ku Allah jalan dunia teh halikun biwujudihi ancur dina ajana Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa wasi'at jeung jembat ma'rifatuhu kamalipatan sejarah wa tuhawatin dohir saha Allah Subhanahu wa ta'ala biyaminihi Allah teh nya katinggal kasaksi caket dina katuhuan sejarah wa yasarihi jeung Allah teh ngurus ka urang di belah kencai wa fawqihi jeung salureun urang yakin ieu teh ku Allah bikasageunana wa tahtihi jeung sahadapeunana si jalmi teh yakin ieu teh ku Allah wa haulihi jeung sakurilingeunana eta si jalmi dohir pangurusan Allah wa bihi jeung dina dirina eta si jalmi ge sami wa dhahara Allahu dohir pangurusan Allah di belah katuhu di palih kenca urang di salureun urang di sahandapeun urang di sakurilingan urang nugikeun ka kana awak urang nyalira ieu teh sadayana tina rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Bageula teh pernah teh di boro-boro ting ayeuna ka batur cacakan kana dirina kita terasa diurus ku Allah. Padahal di luhur sab-sab ramu ti handap sadapan sampean teh yakin pangurusan Allah keur didohirkeun ku urang sadayana ngalangkungan sapalikannya Allah. Jadi Allah nyaaheun ka urang nepikeun ka hate urang rek didohirkeun sina ningali kana rububiyah Allah. Ya Allah sakitunya. Jadi untuk rububiyah Allah karena salira urang sakitu cakatna sampai aku teu katinggal. Di mana tos katinggal diri urang rasa diurus ku Allah moal beda pangurusan Allah ka urang jeung ngurus Allah kalian urang. Matak sad katuhuan urang sadayana ku Allah belah kencareun urang sadayana ku Allah salureun urang nu katinggal musoja urang kabeh eta teh ku Allah. Sahandapeun urang dugikeun ka 7 lapis tanah urang 7 lapis bumi teh teh wa haulihi jeung sakurilingan urang wa fihi jeung dina salira urang teh ieu teh yakin sadayana dina takdir Allah Subhanahu wa taala. Wa kullu ma siwa Allah adamun mahdin jeung ari sakabeh perkara salian ti Allah eta adamun mahdin teu aya wolota teu aya molos. Jadi sapali kita menerangkeun kana tauhid mah hampir sadayana nerangkeun yen makhluk teu aya. Namun dimaksud supaya makhluk Allah teh sabab di mana makhluk aya
ya ieu jelema rek angkat ka Allah teh loba kahalangan kumaha tanu mawi ahli hakikat dileungitkeun makhlukna ya tak dileungitkeun makhluk teh supaya jalmi hampang ngiping leumpang kabut tong kahalangan kumaha ya tadi dileungitkeun kana makhluk teh ku hatena jeung puluhan Adapun ujasanna ada sidiknya, apalagi dari makhluk maya. Yang najan makhlukna aja, tapi hatinya yakin dia makhluk itu bisa naon-naon. Yakin makhluk itu mau biasa halangan, insya Allah dan ngabedaskeun kana jasa urang teh lain Allah, tapi hati urang sampeyan. Ya jalmi dari papan jangan sehat jelema teh. Ngan hatena leutik niat narek kana salat itu sakitu sehatna sakitu jag-jagna kita nepi ka masjid sabab hatena digeringan bro. Jadi nu nganteupikeun kadang-kadang urang ka masjid ka madrasah teh lain ku jag-jag teuing hate urang teu niatna ngan di mana jalminya salirana teu pati teuing kakar malahan leutik salirana ngan hatena dibedaskeun wae. Kadang-kadang di paparinan hujan bisa ini itu aja rumah ini sabab hatena di paparinan alus niatna di gedean teras ku Allah Subhanahu wa taala. Maka hitungan urang rek leumpang kana jalan ridho Allah di awalan niat mana urang gaduh niat sing ageung sing sae hoyong miladian ridho Allah Subhanahu wa taala. Di mana niat urang tos kuat, insya Allah jadi kami kuat. Tak dimaksud makhluk teu aya bolong kotan teh teu aya molosnya supaya teu bating ngahalangan ka urang samudaya. Jadi kulantaran urang sapali makhlukna Allah, tah seseueurna kahalangan teh ku makhluk deui. Cacakan makhlukna di teu aya ge kahalangan pomoron urang makhluk teh didoge-doge. Kau bingung kadang ngahalangan ka urang. Ya, kasusah teh kadang ngahalangan ka urang. Mali kabungan ge ngahalangan ka urang. Mali di mana urang dipaparinan dia kasenang ku Allah. Tempo-tempo kasenang teh ngahalangan urang. Hatena teu nepi kana jalan leumpang ka Allah Subhanahu wa taala. Wasuila jeung ditaros wa wasala jeung bisaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yatakallamu sareng nyanyus Rasul ma'ahu sarata. Jadi saatosna kanjeng Rasul naik ka kokosen teras dugikeun ka awadna kanjeng Rasul tepang sareng Allah dugikeun ka dicarikeun dina makom kalaman ngobrol tepang sareng Allah Subhanahu wa taala. Eta teh isyaratun hiji isyarat pituduhkeun urang samudaya nu ngangker hoyong diangkat janten umat anjeunna. Jadi Isra Mi'raj teh sanes kangge kanjeng Rasul hungkul malih kanjeng Nabi dina hiji waktos kantos ngadawu as-sholatu mi'rajul mu'minin sabda Rasul. Jadi salat teh mi'rajna jalminu diimankeun ku Allah. Dimaksudna jalminu dipaparinan iman sae ku Allah tiap salatna teh dijadikeun jalan kangge naik hatena supaya wau deui ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi Isra Mi'raj teh sanes urang seremonial ngehadiran ya. Jadi memperingati Isra Mi'raj. Nah, kadang-kadang orang teh boga itikat dan Mi'raj teh kan yang Nabi da urang moal. Padahal kan yang Rasul mas 1000% Mi'rajna urang 150 sudah ke salat lain ningali kana diri tapi naik ieu dibisakeun salat wa. Urang keur dagang teh baheula ningali itikat kana dagangan di mana dihasilkeun batin teh ayeuna mah naik keur dagangan. Begitu orang dimenangkan batinan Allah tos teu aya itikat deui kana kabisa urang komo kabisa dagangan tapi yakin dia teh takdir Allah Subhanahu wa taala.
tahu naik hatena mutajina ningali makhluk perma ningali rububiyah Allah. Isyaratun netatet dituduh alaman kajarni wassalam nabi jalmi ila maqamil ittisal kana maqam nutos cakat jeung Allah Subhanahu wa taala ila maqamil ittisal kana maqam antol ma'ahu sarta fi maqam jamil jami dina maqam kumpulna anu kumpul. Jadi cakat jeung Allah teh di mana hate jeung ruhanina tos di paparinan saya Allah sapalina paparin saya ti Allah ieu hate di Tuhan ini bisa ninggalkeun dan menghalangan urang caket jeung Allah teh makhluk sebenarnya maka ya di hartosan yang makhluk teh teu aya bukti nanti gitu supaya jelema rek di mana dicakatkeun ka Allah sidik teu mawana-wana maka kata wis urang sebenarnya datangi dulu urang kata Nabi sobat urangmu yang kantos di mautan Allah Subhanahu wa ta'ala di jiwa kos urang takjian ngalayan ketan ngatukeun boro-boro ting gaduh angin gaduh obat eta bawah boro-boro ting loba tanah loba seetik kabogana eta rencana lebihkeun kana bicara teh sabeureum jeung awakna kumpul. Itu mau pedanya kewajiban dina syariat pek bungkus ieu mayit putiru lapis anu bodas warna. Ngan sakitu nu dicanang ku urang dina dohir. Padahal lamun urang di pikiran lamun jami maot ngan wungkul mawah boe tilu siki ngan tilu lapis berarti harga teh pang murah-murah taruh enak nusalapis